Hamdan wa syukranillah wa asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah amma ba'du. Alhamdulillah ku kudroh irodah ti Allah Subhanahu wa taala. Urang masih kene kagolongkeun para pamuda anu masih dipaparinan kaikhlasan, kataatan dina thalabul ilmi oge ngahirupkeun Jamiah Pemuda Persis, khususna PJ Pemuda Persis Al-Qudwah Sukamana. Naha urang kedah syukur tiasa ngariung sapertos kieu kumargi riungan thalabul ilmi teh riungan anu hapat bihimul malaikatu, ditangtayungan ku para malaikat. Wa ghasyiyat humur rahmatu oge dikucurkeun dikocorkeun kanyaah kadeudeuh ti Allah. Wa dzakarahumullahu fiman ingdahu oge Allah teh ngagul-ngagul urang anu nuju ngariung di Masjid Nurul Iman ieu teh ku Allah diagul-agul, disebut-sebut di kalangan para malaikat. Aya jalmi anu katelah di dunya seueur anu kenal kauninga potona moal birek deui saha, tapi di kalangan penghuni langit teu aya nu terang, teu aya nu wanoh. Aya oge jalmi nu sabalikna, nalika diuningakeun potona ka nu sanes teu aya nu terang, teu patos aya nu ngalaik upami dina medsos teh. Mung upami disebat-sebat di para penghuni langit tos teu birek deui pada uninga. Maka mudah-mudahan sok sanaos urang henteu viral di medsos, tapi pamun teu nami kalih diri urang viral di para penghuni langit, nyaeta di para malaikat. Langkung ti eta Rasulullah ngajamin man salaka tariqon yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqon ilal jannah. Sing saha anu nyukcruk galur sunnah Rasul thalabul ilmi yaltamisu, jadi yaltamisu iltamasa yaltamisu teh ngaregepkeun nalungtik mahamkeun dina ikhtiarna hiji ilmu, maka saur Rasul Allah bakal ngagampilkeun pikeun manehna jalan ka sawarga. Kulantaran ku ilmu mah bakal kahontal jeung kagambar amal soleh nu ceuk jalma anu teu berilmu mah sugan teh lain amal soleh, jeung bakal apal mana perkara anu pidosaeun jeung pimaksiateun pikeun ditinggalkeun. Dina kesempatan ieu masih rangkaian tina pembahasan sasih kamari. Alhamdulillah urang parantos rengseng ngabahas kan ieu teh Fathul Majid. Tah ieu teh kitab Fathul Majid. Jadi kitab Fathul Majid ieu teh ku Imam Muhammad bin Abdul Wahhab didamel kitab tauhid, di sarahan teh dijelaskeun ku Imam Al-Syekh namina teh. Imam Al-Syekh ngadamel kitab Fathul Majid ngabahas kitab tauhid. Jadi kitab dibahas ku kitab. Engke oge antum ketika jadi ulama ahli ilmu, umpamana masantren ka Ustad Amin di Ibnu Hajar, masantren ka Gumuruh ka Ustad Wawan, atanapi masantren ka Asatid Logam ka Ustad Asep Supian Nurdin anu kamari, sareng masantren ka ulama-ulama nu sanesna, engke pada melan antum teh diantawisna ngajelaskeun deui kitab anu tos aya. Jadi bisa kieu antum teh kitab tauhid teh sarahna teh Fathul Majid disarahan deui ku antum. Jadi kitab syarah dari kitab syarah.
tiasa sapertos kitu supados langkung kabuka pikeun umat Islam naon makna-makna setiap ilmu tina ayat Allah jeung hadis Rasul. Nah, dina kitab Fathul Majid anu ngajelaskeun kitab tauhid nu pertama diserat ku Muhammad bin Abdul Wahhab teh judul Kitabut Tauhidi. Terus dibahas kitabun teh maknana naon nya kata acana yen intina maksud kitab di dieu teh nyaeta bab upami dina pembahasan Indonesia mah disebut kitab teh kulantaran di jerona aya sababaraha poin bab per bab subbab judul bagian-bagian anak. Terus tentang tauhid eta ge tos dibahas sababaraha pertemuan yen diantarana anu wajib ku urang dipimilik dina diri ngeunaan tauhid teh kan secara umum anu urang biasa tauhid rububiyah yakin yen Allah nu nyiptakeun sadayana alam semesta. Nu kadua tauhid asma wa sifat yen Allah teh gaduh nami sareng sifat anu moal pasalia teh janten moal benten. Mun Allah sifatna Ar-Rahman pasti Allah nyaah benten sareng jalmi nami kamana sifat kamana. Terus Allah ge urang wajib ka anjeunna tauhid uluhiyah. Tauhid uluhiyah mah Allah berhak diibadahan. Nah, ku Imam Ibnul Qayyim Al-Jauziyah kan tilu tauhid eta teh dijadikeun dua kelompok. Anu rububiyah jeung asma wa sifat disakelompokkeun. Jadi tauhid al-ma'rifah ngeunaan naon pengetahuan ngeunaan keyakinan urang. Teras aya deui tauhid at-thalab wal qasdu ngeunaan tauhid kaitan jeung nyuhunkeun sareng paniatan urang eta tauhid uluhiyah teh. Nah, eta ngeunaan pembahasan kitabut tauhidi. Terus dibahas kaitanana kan tauhid jeung la ilaha illallah. Nu disebut ilahun teh pangeran anu sifatna kedah sapertos kumaha. Naha Allah teh dikalimatkeun la ilaha illallah. Bentukna meniadakan dulu kemudian menentukan bahwa hanya Allah sebagai Tuhan. Eta diantara bahasan orang satu acana. Nah, Muhammad bin Abdul Wahhab penyusun kitab tauhid pantos ngadama judul ya Kitabut Tauhidi, kitab ngeunaan tauhid. Ari tauhid teh naon dalilna urang kudu bertauhid teh. Urang teh wajib bertauhid, kedah gaduh tauhid, yen tauhid teh nomor hiji. Mangka anu ayeuna dibahas ku Muhammad bin Abdul Wahhab tauhid teh langsung dikaitkeun karena Az-Zariyat ayat 50 genep. Mangka cara ngaos paragraf kahiji qauluhu ungkapan Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab wa qaulillahi ta'ala, jadi di kasroh wa qaulillahi ta'ala. Tiasa oge engke di aosna teh wa qaulu henteu wa qauli. Naon bentenna upami wa qauli anjeunna teh ngajelaskeun tauhid nu tadi jadi judul. Kartos teu. Jadi urang bade ngabahas tauhid naon dalilna ieu Ad-Dariyat 5 genep gitu. Terus lamun dibaca wa qaulu hartina pembahasan inti surat ieu anu katituna teh sami we tentang tauhid. Tah teh pelajaran jang urang sadayana lamun ngadamel judul kudu sesuai jeung eusi. Eusi ulah jauh tina judul. Judul ayat-ayat cinta ari eusina sabab kadang kuya jeung sabab kadang monyet kan teu nyambung. Nah,
Dina Fathul Majid dijelaskan qauluhu ungkapan Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab wa qaulillahi ta'ala firman Allah Ta'ala a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa ma khalaqtu dan tidaklah aku menciptakan. Tadi dia aya bentuk meniadakan dulu, aku tidak menciptakan al jinna wal insa, jin dan manusia, illa kecuali artinya ada tujuan gitu. Tidak aku ciptakan jin, tidak aku ciptakan manusia kecuali hanya satu-satunya tujuan. Apa tujuannya? Liya'buduni. Dina nun teh aya iya anu dipikeun nu teu disebutna ya mutakallim. Iya na dipikeun matak dibaca teh liya'buduni henteu liya'buduna. Lamun dimunculkeun mah ni aya iya nyantel kana huruf nun. Iya cegah soang teh ning. Nah eta teh iya menunjukkan saya. Tidaklah aku menciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah. Aya teu tujuan sejen urang diciptakeun? Tidak ada. Aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah. Aya teu tujuan sejen urang ciptakeun? Teu aya. Hartina ulin ka pantai kudu jadi tah kumaha carana eta? Lamun jang abang mah kagambar ayeuna nya Bang. Ka pantai sangkan jadi ibadah juga kagambar ka hartos ajeuna ayeuna mah baheula mah teu kaharti cenah. Gitu. Tepikeun ka ngopi kumaha sangkan jadi ibadah gitu. Ulin jadi ibadah, kabeh jadi ibadah. Nah, hartina aya perkara anu kudu dilaksanakeun sangkan jadi ibadah teh jeung aya perkara anu kudu ditinggalkeun geunah gitu. Sagala rupa teh jadi ibadah. Jadi bongkar pola pikir urang ti kawit wengi ayeuna definisi ibadah teh lain salat we hungkul. Da geuning urang diciptakeun teh teu aya maksud nu sejen kajaba jang ibadah. Atuh lamun ibadah diartikeun salat mah urang teh teu bisa ka mana tuluy we meureun salatnya. Tah kitu. Dijarkeun bil jarri atfu alat tauhidi. Kata qauli nya dina qaulillahi ta'ala dibaca jar kasroh dan dimaktubkan, maktub teh dicantelkeun, dikaitkeun kana kalimat kitabut tauhidi nu saacana teh kitabut tauhidi wa qauli gitu. Jadi kaitanna jeung ilmu nahwu. Wayahna eta mah kudu diajar tuluy atawa diajar deui bab nahwu mah teu bisa ditinggalkeun we Mang Dedi teh gitu. Kedah ngeureuy we maksimal sadayana anggota Al-Qudwah diajar nahwu minimal kudu aya nu ngawakilan ulah rungkad kabeh. Wa makanal mu'minuna liyunfiru kafah falaula nafara min kulli firqatin ta'ifatul yatafaqahu fiddin atau hiji 22. Kabeh jalma muslim ulah berangkat sadayana ka medan perang kudu aya sawareh anu junun tungkul kana bab ilmu jadi taifah tafaqquh fiddin. Ulah kabeh gawe, ulah kabeh dagang, ulah kabeh tani kudu aya di antara barudak Al-Qudwah teh ye ahli nahwuna, ye ahli hadisna, ye ahli tafsirna. Keun teu sadayana oge aya nu ngawakilan gitu. Minimal sapertos kitu. Mangka bisa silih jejehkeun. Keun bae bab usahaana. Ngan anak teh bisa ngaji, ente ngaji sing bener. Mun butuh kitab ka anak. Butuh kitab naon? Ibnu Katsir kalem
sabaraha 300.000 ieu tah. Tapi hampuran mah teu bisa nah kuyah mah ngan anak insyaallah dek jongjon usaha bab kitab kalem ka anak. Nah, jadi silih lengkepan. Ngan omat namun ente ditanya hukum ku anak kudu bisa ngajawab. Pan ku anak di modalan. Dah gitu. Jadi saling gitu. Upami misalnya sadayana teu tiasa nyumponan kana kewajiban kudu aya bagian urang anu junun dina bab ilmu agama. Wa yajuzu raf'u alal ibtidai, dan boleh dibaca ropa dengan domah, tiasa wa qaulu tiasa wa qauli. Qala Syekhul Islami, saur Syekhul Islam Ibnu Taimiyah nya Syekhul Islam teh. Apan urang teh hirup teh jang naon? Ibadah. Naon cenah ibadah teh? Al ibadatu ari ibadah teh hiya nya eta taatullahi, taat ka Allah. Ka kebon taat ka Allah jadi ibadah. Ka sakola taat ka Allah jadi ibadah. Ubayu ustadi, nah gitunya, aku berjanji kepada guruku. Cumeng kok juk ingat kan adalah ada khona. Padahal anak can nyebutkeun hakikatna orang ibadah keur ka saha? Gitu, keur ibadah ka Allah. Kumaha cenah cara ibadah ka Allah, taat ka Allah teh? Bimtisali, ku cara ngalaksanakeun ma amarallahu bihi, naon-naon anu ku Allah diparentahkeun ala alsinatir rusuli. Al ibadatu ari ibadah teh hiya nya eta taatullahi, taat ka Allah. Bimtisali, ku cara ngalaksanakeun ma amarallahu, naon nu diparentahkeun ku Allah, bihi ku naon-naon ala alsinati rusuli, ngalangkungan lisan para rasul. Hiji ibadah teh taat, nu kadua ku cara ngalaksanakeun parentah Allah, nu katilu dumasar keterangan ti para rasul. Tah ieu teh ibadah anu pengertian nu kahiji. Aya deui pengertian nu kadua, wa qala aidon, saur Syekhul Islam keneh, al ibadatu ari ibadah teh ismun, sebutan, jamiun, anu nyakup, anu kalebet kana eta ibadah teh likulli pikeun unggal perkara ma naon-naon yuhibbuhullahu, anu Allah cinta, wa yardohu, jeung Allah ridho. Naon weh nu Allah cinta jeung Allah ridho. Minal aqwali, tina cariosa nu Allah ridho. Mana nying? Nah, kira-kira Allah ridho teu? Tah, eta mah engke bab pembahasan akhlak eta. Gitu. Anjay. Jadi ketika orang berpikirna ibadah, paduli teuing urusan dipuji jeung dihina ku batur, nu penting Allah ridho teu gitu. Dalamun Allah nyareatkeun kudu nyarita cigah bieu, Allah suka teu jadi masalah jang nu sejen mah. Jadi ketika orang misalnya reuwas, Masya Allah, anjir ustad, cukup baturan teh. Teu naon disebut ustad kiai, nu penting Allah cinta jeung ridho gitu. Wal a'mal,
amalan-amalan wal a'mali minal aqwali wal a'mali ad-dhahirati anu nemrak, ad-dhahirati anu nemrak, wal batinati jeung anu nyamuni. Ari amalan nu nyamuni teh nu kumaha contohna dina HP. Mangka pengertian anu kahiji eta ibadah mahdoh, ngalaksanakeun sagala parentah Allah dumasar lisan para rasul mahdoh. Teu bisa sagawayah gitu sesuai dengan aturan. Jadi ibadah mahdoh teh ibadah yang sudah ada aturannya, salat, saum, zakat, haji. Ari nu kadua mah goer mahdoh, apa saja yang dicintai oleh Allah itu pasti ibadah. Jadi dina hirup teh bakal kieu urang teh lamun geus sadar diri urang teh manusia hijinya, tuluy sadar diri urang dihirupkeun teh jang ibadah. Dua, nu katilu sadar diri kudu neangan ridho Allah. Bakal mikir teh kieu setiap nyarita Allah ridhoeun teh nya urang nyarita kieu, tak kitu. Lamun berbuat amek moalnya Allah kakuring, mun kuring kieu gitu. Lamun misalna urang naon wae nu jadi patokan teh Allah ridho atau tidak. Mangka jalma anu sapertos kitu mencari ridho Allah. Nya pan Allah teh saha? Nu kagungannya sagala rupa al-alamin. Alamin teh semua alam, dimensi yang terlihat ataupun yang tidak terlihat. Cigah dina padamelan urang geus dipikarido kudunungan kumaha tah? Kasbon gampil atau nabi bakal hese. Iraha we mayar masuk hayang naon tak gitu kan. Nginye motor dibere mobil, nginye mobil dibere kapalna geus deukeut jeung dunungan. Komo ieu geus deukeut jeung Allah. Nu disungkeun teh ridho Allah we, ridho Allah. Mangka naon wae nu didugikeun pasti ku Allah di ACC. Maka bisa jadi salila ieu urang loba masalah anu riged gejed meureun urang poho ari salila ieu neangan ridho saha. Eta evaluasi urang teh. Deuk di jamiah neangan ridho saha urang teh. Di rumah tangga, di sekolah, di rumah, di masyarakat salila ieu urang teh neangan ridho saha. Apaan cenah urang teh kudu silih ngaridokeun jeung hate jalma, me hate jalma ridhoeun ka urang. Ari nu mulak-malikeun hate saha? Allah. Lamun urang geus beunang ridho Allah, batur hayang ridhoeun ka urang ku Allah we tingali tak kitu ceuk Allah teh. Bogoh sia tuh. Nya contoh misalnya Padil teh Padli teh bogoh ka seseorang. Allah geus ridhoan ka Padli. Ngadua Padli teh ya Allah abi teh bogoh ka si eta. Ngan si eta can bogoheun da isuk jadi langsung bogoh. Jug langsung ngechat apa di tos nikah teu acan. Nah cenah karege proposal teh kamari cenah ka Allah teh. Ku lantaran Padli teh getol neangan ridho Allah. Ku Allah teh langsung we si haten teh tak dibalikeun masana geuleuh jadi bogoh pisan gitu. Kapan bisa jadi gitu. Jadi fokus nyuhunkeun ridho Allah selain eta mah gampil. Wani diriungkeun gitu. Jeung Allah mah diriungkeun tanda kutipnya. Tapi diriungkeun jeung manusia kan kadang jadi kadang teu. Tapi jeung Allah mah pasti bisa. Nah, jadi nu kahiji mah mahdoh, nu kadua mah goer mahdoh. Ibnu Qayyim nguningakeun. Qala Ibnu Qayyim wa madaruha intinya inti ibadah maksudna ala khamsi asyrata qaidah ala khamsi asyratin qaidatin atas 15 kaidah
man sahabae anu kamilaha menyempurnakan 15 kaidah eta kamila maratibul ubudiyati, maka dia akan menyempurnakan derajat-derajat atau tingkatan-tingkatan ubudiyah. Upami Komar dan kawan-kawan tiasa nyampurnakeun 15 kaidah ibadah, urang teh bener-bener ibadah ka Allah. Pasal 15 ieu we teu kedah nanaon deui. Sok urang tatarucingan 15 ieu teh naon? Geura urang tuturkeun heula. Wa bayanu dalika, penjelasannya adalah annal ibadata, bahwa ibadah itu munqasimatun, terbagi, alal qalbi, ada ibadah hati, wal lisani, ibadah lisan, wal jawarihi, dan ibadah anggota badan. Wal ahkamu, sementara hukum, allati lil ubudiyati, yang berkaitan dengan ibadah itu, khomsatun, ada 5. Wajibun, hiji wajib, wa mustahabun, 2 mustahab atau sunnah, wa haramun, haram, wa makruhun, makruh, wa mubahun, mubah. Wa hunna, semua itu, likulli wahidin, adalah bagi setiap dari yang satu, minal qalbi, dari hati, wal lisani, lisan, wal jawarihi, dan anggota badan. Pertanyaanana, ari 15 kaidah anu kudu dicepeng teh nu mana? Nu mana 15 kaidah nu kudu dicepeng teh? Nu mana wae 15 teh? Sok, sanu tiasa ngawalar. Hati 5. Aya pagawean hate anu wajib kudu aya. Naon nu wajib kudu aya dina hate? Tauhid, la ilaha illallah kudu aya ka mamana. Aya pagawean hate anu sunat, aya pagawean hate anu makruh, aya pagawean hate anu mubah, aya pagawean hate anu haram, padahal hate hungkul nu bigawena. Cigah adi geus boga pamajikan, papangi jeung pamajikan batur, geulis euy, hilikeun kitu, tah teu meunang di mun eudek nama lain ngahilikeun. Padahal nu migawe teh sa karek dina hate, tak buru-buru istighfar gitu. Hate 5, lisan oge sami 5. Aya pagawean lisan wajib nu tadi, lamun reuwas kudu ngucapkeun naon, lamun sumangat kudu ngucapkeun naon, lamun papangih jeung babaturan kudu ngucapkeun naon gitu. Aya nu sunat, aya nu haram, aya nu makruh, aya nu mubah. Pagawean awak sami 5 deui hukumna teh, aya nu wajib, aya nu haram, aya nu makruh, aya nu mubah, aya anu sunat. Tah ieu teh jadi pola pikir ka mana-mana, ih geunah hirup kieu. Gitu. Senantiasa yang menjadi patokan teh ingin disayangi sama Allah gitu. Maka proposal apapun yang diajukan ACC. Urang kedah emut pengasesean ti Allah teh rupi-rupi, henteu sekedar minta A dikasih A. Kadang hiji meminta A dikasih A,
Atau kadang yang kedua meminta A dikasih B. Kenapa? Karena Allah tahu engkau bukan butuh A, engkau butuh B. Atau nu katilu teu di ACC tapi bentukna pengampunan dosa ti Allah teh. Pas di akhirat teh jugla leungit dosana teh nah anjeun kan baheula cenah ngadoa hayang Lamborghini. Tah ku kaula teu dibere. Geus ku kaula anjeun dihampura dosa kabeh. Contoh misalnya. Atau bisa jadi ku Allah dipasihan nu langkung sae engke di akhirat di surga. Jadi doa-doa nu aya di alam dunya can diijabah teh ternyata di surga ku Allah dicumponan sadayana. Gitu. Nah, itu merupakan perjuangan hati, lisan dan anggota badan. Jadi satitik, sadetik sakicep teu aya anu sia-sia tina hirup urang teh. Tapi keun karebahan wae kudu jadi ibadah kumaha carana. Gogoleran jadi ibadah. Gitu geuna. Jadi ulah aya pikiran kieu sajam heula mah urang lapurkeun cenah awak teh ka neraka entong. Urang rada ngeplay heula sakeudeung mah cenah pinarakaeun heula cenah. Entong bisa jadi eta teh jadi dosa gede di hareupeun Allah gitu. Wa qala al-Qurtubi Al-Qurtubi sasangem aslul ibadati pokok asal ibadah teh at-tazallulu wal khudu'u kepasrahan at-tazallulu wal khudu'u dan ketundukan. Jadi pokok asal ibadah teh pasrah tong nyahwanan itu cicing we can diparentah. Wal khudu'u dan tunduk hatina kumaha nunitah Allah. Matak naha bid'ah ku Rasul dibenci kulantaran mawa karep sorangan. Titah nangtung diuk, titah diuk nangtung, titah nyarita jempe, titah jempe nyarita. Wasumiyat wa ta'ifu syar'i alal mukallifina ibadatun dan dinamakan wa ta'ifu syar'i beban-beban syara alal mukallifina atas mukallaf. Mukallaf teh orang yang menerima hukum, disebut mukallaf teh lamun atos mencapai akil balig. Pamegat ketika mimpi basah, ihtilam, istri ketika haid. Disebut eta sadayana teh ibadatun, ibadah. Li'annahum karena mereka yaltamizunaha komitmen wa yaf'alunaha melaksanakan khodiina dengan pasrah, dengan tunduk, mutazallilina dengan pasrah lillahi ta'ala, hanya kepada Allah ta'ala. Disebut ibadah teh lamun tunduk, pasrah gitu. Tak ayeuna ketundukan dan kepasrahan teh berarti urang teh kudu apalnya ilmuna. Wow, mungkin berarti bisa ibadah lamun teu apa ilmuna. Cicing we tungkul we. Sing urang lain ibadah sare da teu merhatikeun kana parentah. Tah, jadi tungkul jeung pasrah teh nungguan parentah, sedengkeun parentah ti Allah kudu diteang. Hartina di antara pola pikir diajar teh kumaha? Neangan parentah nu kudu dilaksanakeun jeung neangan panyarek nu kudu ditinggalkeun. Tum nu ka mana? Ieu deuk neangan parentah Allah euy. Hade. Maka ketika pola pikir jama mung dititah, mung dicarek, tah bakal hese. Boh ku Allah, boh ku papada jalma. Gitu. Cicing urang mung dititah. Mung dicarek gitu. Padahal hirupna teh loba carekeun.
Jeung loba nitah batur deh. Cok ira urang nitah batur. Nya eta ka warung kan meser nitah eta teh. Da moal bisa ku sorangan kan. Nah, maka tolabul ilmi teh neangan panitah Allah pikeun dilaksanakeun jeung neangan panyarek Allah jang ditinggalkeun. Wa maknal ayatu makna ayat Az-Zariyat 5 genep anallaha ta'ala yen Allah ta'ala teh akhbaro ngabewarakeun annahu yen anjeuna ma khalaqal jinna wal insa teu nyiptakeun jin jeung manusia illa li ibadatihi angin pikeun ibadah ka anjeunna. Pahaja ieu teh huwa eta perkara teh al hikmatu fi khalqihim. Hikmah tujuan asasi, tujuan utama diciptakeunna manusia. Lamun teu jadi ibadah kajeun entong kana nanaon oge. Ulah dihartikeun kudu gratis kade. Menang duit mau jadi ibadah. Nah, cigah kieu nya Ustaz Romli ngagambarkeun. Contona ngeunaan jadi guru. Saur Ustaz Romli guru anu meunang pahala tina ngajarna teh nalika manehna ngajarna teh teu meunang buruh. Tah eta can bener-bener jadi pahala. Deu kumaha oge eta nu jadi pahala. Kumaha we Rasul teu meunang gaji. Tah eta. Tapi nalika urang ngajar batur meunang pahala, tapi urang ngajar batur hayang meunang pahala kumaha carana? Tina naon urang meunang pahalana? Tina naon sok? Tina jujurna. Matak cenah lamun aya guru nya ngajar, nya digaji, teu jujur, deuk kumaha meunang pahala? Cek Ustaz Romli. Tah sami urang oge dina setiap perkara. Nu urang teh damel, nu urang teh naon wae lah. Aya bati secara materi. Ulah ngaharep teuing pahala ti dinya kitu bahasa Ustaz. Tapi gedena pahala urang teh tina kajujuran urang. Nah, mangka pentingna jujur teh di dinya pi pahalaeunana. Sapatos dina dakwah urang ngayakeun program aya bati. Ulah jadi tujuan. Tapi tetep niatan mah ibadah tepikeun ka nalika meunang bati teh ibadahna jadi nilai batina aya gitu. Maka nalika rugi oge tetep jadi ibadah. Qultu saya di dieu teh Imam Al-Syekh. Wahia maksud hikmah di situ al hikmatus syar'iyyatud diniyah. Hikmah syar'iyah diniyah. Maksud hikmah syar'iyah diniyah teh tujuan syariat agama. Tujuan syariat agama teh nyiptakeun manusia pikeun ibadah. Qala al-imadu Ibnu Katsirin. Imaduddin tihang agama Ibnu Katsir. Wa ibadatuhu ibadah kepadanya adalah ya ta'atuhu taat kepada Allah bi fi'lil ma'muri wa tarkil mahzuri. Kieu cenah ibadah mah enteng, melaksanakan apa yang diperintahkan, meninggalkan apa yang dilarang. Kantun laksanakeun anu diparentah, tinggalkeun anu dicarek. Wadalika huwa itulah hakikat hakikatu dinil islami, hakikat agama Islam.
Li'anna makna islami, karena makna Islam itu al istislam, harti Islam teh istislam. Non istislam teh menyerahkan diri, pasrah, mangga nyangakeun Allah abdi bade dipiwarang naon, mangga nyangakeun Allah abdi bade dicarek tina naon gitu, pasrah. Maka Allah ge bakal moal pameng masihan keajaiban teh. Tinimang diparentah ieu siap ya Allah. Pas diparentah nu ieu kela ya Allah ngemut heula sakedap. Laksanakeun tong nya. Tah. Jadi Allah ge bakal pamengeun. Pas dicarek ieu siap ya Allah moal dilaksanakeun. Pas dicarek ieu ubayu ustadi kela ya Allah. Sadang ngemut heula sakedap itu. Contoh eta mah. Gitu. Apaan istislam? Menyerahkan diri. Jadi bukan karena siapa, semuanya karena Allah bakal hampang. Gitu. Ari karena siapa? Mangke pas jalma eta khianat atawa katingali aibna urang teh kecewa. Gening jelema nu diturkeun ku urang teh goreng. Jangan pernah menjadikan seorang mubalig, seorang guru sebagai teladan inti, jangan. Sekali deui. Tong ngajadikeun hiji guru, hiji ustad, hiji kiai bener-bener teladan antum entong, bisi kecewa. Nah, da jelema eta teh jelema biasa. Ada naon ieu? Subuh. Tapi anu bisa dijadikan benar-benar teladan tetap saha Rasul. Entong sasaha oge. Pasti aya codekana, pasti aya kurangna. Jadi dijadikan teladan teh tina diri seorang guru, tina diri seorang ustad teh pedah we loyog jeung Rasul gitu. Jadi urang mah bebas dari seseorang. Semuanya karena Allah. Jadi nalika ayat contoh di papada manusia teh pedah we pas ieu mah. Tapi lain artina teu meunang hormatnya. Hormat mah sarua kan diparentah ku Allah eta mah gitu. Al istislamu lillahi ta'ala al mutadammanu ghayatul inqiyadi al-mutadammanu ghayatul inqiyadi, mengandung puncak ketundukan, wadulli kerendahan hati, wal khudu'i dan kepasrahan. Tunduk, rendah hati, pasrah kasaha? Ka Allah. Lamun saur manusia A, saur Allah B, bade nu mana? B we ceuk Allah. Dipaksa cek manusia teh ente kudu maehan brigadir J. Cek Allah tong. Tak kulantaran teu iman ka Allah nya sabaraha puluh ning sadayana nuturkeun sambo. Tepikeun ka dicopotan hiji-hiji gitu. Kulantaran aya kasieun selain ka Allah. Boro-boronya agama nage naon. Intaha teh sampai akhir. DST lamun urang. Di dia diataskeun dengan terjemah bebas. Demikian Ibnu Katsir. Wa qala aidan fi tafsir hadhil ayati. Ibnu Katsir juga berkata terkait dengan tafsir wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi eta mah bahasan teh eta we aya nama Ad-Dariyat 5:6. Wa maknal ayatu, makna ayat ini annallaha, bahwa Allah khalaqal khalqa, menciptakan makhluk itu liya'buduhu, untuk beribadah, menyembah, wahdahu, hanya kepadanya saja, la syarikalahu, tidak ada sekutu baginya. Faman ata'ahu, siapa yang taat, jazahu, maka dia membalasnya
Atamul jazai, dengan balasan yang paling sempurna. Tingali, urang dimodalan ku saha? Ku Allah. Dititah ku Allah. Menta ka Allah. Dibonusan oge ku Allah. Coba jeung manusia. Urang gawe ka manusia. Saat can gawe na anggeus dibayar teu? Can. Bereskeun heula pagawean juga yang gaji wae yo. Tuh, beda jeung manusia. Jeung manusia anu ngagaji urang teh na meunang manehna lain. Meunang tinu sejen, rezeki ti Allah. Nya serba nginjeu, me manehna ge serba tinu sejen. Tapi Allah mah anjeunna nu miwarang. Urang dimodalan heula ku anjeunna, terus engke anjeunna nu masihan pahala, anjeunna oge nu ngabonusan. Maka piraku aya pihak anu sejen anu disarwakeun jeung Allah. Cek Allah teh salat, cek embeb martabak. Tah urang teh mikir, nu ngamodalan hirup urang si embeb atawa Allah? Allah, beb punten salat heula. Tah. Tos salat nembe. Martabak. Gitu. Waman asohu, dan siapa yang maksiat kepadanya, adzabahu, Allah menyiksanya. Asyaddul azabi, siksaan yang paling keras. Nah Allah nyiksa, bahaya tuh Allah nih. Da urang teh embung. Apan tadi bongan urang meunang kahirupan ti Allah. Gitu. Sok aya heureuna orang-orang filsafat. Da urang mah cenah mung nurut ka Allah. Nah, da urang mah hirup teu menta. Bongan we Allah ngahirupkeun urang. Sia gitu. Nyaan di dinya teh mung hirup bohong. Gitu. Nah, bohong teh naluri manusia selalu ingin kebahagiaan. Termasuk manehna nyarita kitu pan hayang bahagia. Sedangkan konsep kebahagiaan teu bisa misahkeun diri ti Allah, teu bisa. Hayang bahagia tapi tanpa Allah moal bisa. So, neangan kebahagiaan jiga kumaha anu tanpa Allah. Moal bisa. Teh angan ka mamana ge moal bisa. Gitu. Urang medek nyobaan euy saminggu teu salat. Asa kaganggu ieu teh lah salat. Wah, aing sugane bahagia. Cobaan entong. Moal bahagia. Asli anu tadi kan nu mulak-malikkeun hate urang Allah gitu. Tadi taya seseorang mana teh dina kahirupan teh menang musibah. Cenah da abdi teh telepat cenah. Gitu. Mangka anak nganasehatana kieu, bisa jadi antum teh teu salah dina bab ieu. Ngan aya kasalahan antum dina bab nu sejen. Anu tepikeun ka Allah mere azab teh di dieu. Cigah kieu ana nyieun kasalahan di jamiah. I Allah mere azab ka ana teh pamajikan rudet. Naon hayang es anu haneut. Aduh, kumaha ieu rudet kieu pamajikan. Tah ana teh kudu mikir boga dosa naon nya di luar kitu. Nah, maka maksiat ka Allah teh, Allah maha kreatif bikeun nyiksa urang kumaha we carana. Hal anu leutik tapi karasana teh meuni asa rudet kieu itu. Gitu. Wa akhbaro, dan dia mengabarkan Allah annahu, bahwasanya dia ghairu muhtajin ilaihim, tidak memerlukan mereka, teperlu ka manusia ka sasaha wae. Bal bahkan justru hum mereka itu al fuqara'u,
mereka yang membutuhkan Allah fi jami'i ahwalihim, pada setiap keadaan mereka, wa huwa khaliquhum, dia Allah yang menciptakan mereka, wa razikuhum, Allah yang memberikan rizki. Lamun antum ngahirupkeun jamiah teh karena Allah, yakin teh Allah bakal ngarizkian antum? Kudu yakin. Lamun Allah lamun antum ngaentengkeun jamiah teh karena Allah, kira-kira Allah bakal ngentengkeun hirup antum mah? Bakal. Ngan antumna kudu sabar. Ulah tepikeun ka hate datang-datang gitu. Ya Allah, please. Program jihad tos beres. Mana pitulung kamu abdi ya Allah. Tah, nu tadi bisa jadi Allah teh urang minta A ku Allah bere B. Urang minta di dunia ku Allah kewe di akhirat. Atawa juga dihampura dosa urang, atawa di surga teh juga pamenta urang teh. Maka kudu semangat berjuang di jamiah karena Allah teh naon ceng-celengan hungkul. Cek Allah teh keun dietang ku Allah ge sadayana gitu. Wa qala Ali bin Abi Thalibin, Ali bin Abi Thalib berkata radhiyallahu anhu fil ayati, tentang ayat Az-Zariyat 50 genep, illa liya'buduni, cek Ali teh illa liya'buduni hartina teh kieu cenah, illa la amarahum, pasti Allah akan memerintah mereka ayya'buduni, untuk beribadah kepadaku Allah, wa ad'uhum, dan Allah akan mengajak mereka ila ibadati, untuk beribadah kepada Allah. Imam Mujahid berkata, Imam Mujahid teh tabi'in, muridna Ibnu Abbas. Ibnu Abbas sahabat. Mujahid mah teu pernah sareng Nabi, pernahna jeung Ibnu Abbas. Generasi tabi'in ieu. Illa liya'buduni, saur Mujahid illa liya'buduni teh hartosna teh illa la amurahum wa anhahum, kecuali aku akan perintah dan aku akan larang mereka. Ikhtaruhu Zujjaju wa Syekhul Islami, tah ieu pendapat Imam Mujahid anu dipilih ku Imam Az-Zajjaj jeung Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Jadi tidak aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah teh, kecuali untuk diperintah dan dilarang. Hirup mah kudu siap dititah jeung kudu siap dicarek, dilarang, diwagel. Mata kelamun aya teori psikologi dengannya jangan mengatakan tidak kepada anak, itu bertentangan pisan jeung konsep ibadah. Gitu. Budak salah nya sebutkeun teu meunang. Gitu. Qala Syekhul Islam berkata, wa yadullu ala hada, dalilna cenah illa liya'buduni dihartikeun manusia diciptakeun jang dititah jeung diwagel teh. Qauluhu, firman Allah dina surat Al-Qiyamah ayat 30 genep. Ayah sabul insanu ayyutroka suda, apakah manusia mengira bahwa ia akan dibiarkan begitu saja? Nah maneh teh manusia boga anggapan dihirupkeun teh hirup we nya, kicep teu dititah teu dicarek kitu. Nah henteu anjeun dihirupkeun teh aya panitah kudu dilaksanakeun, aya panyarek kudu ditinggalkeun. Jadi engke mah pola pikir antum, pola pikir anak nalika muka Quran teh mananya titaheun deui ti Allah teh gitu. Mananya panyarek deui ti Allah teh. Jadi neangan ilmu teh teu sakadar maca, teu sakadar neangan, teu sakadar jadi jalma nu berilmu, tapi sumanget sangkan ngalaksanakeun jeung sumanget sangkan ninggalkeun.
Qala Syafi'i, sorry Imam Asy-Syafi'i, la yu'maru la ya'muru wa la yanha. La yu'maru, leres. Tidak diperintah. Wa la yunha, dan tidak dilarang. Apakah manusia menganggap tidak akan diperintah dan tidak akan dilarang? Gitu itu ngahartikeun anu bieu al-qiyamah 3 ayah sabul insan an yutraka suda la yu'maru wa la yunha kitu mun dituluykeun mah ngartos teu. Nah manusia teh nganggap dirina bakal diantep teu dititah teu dicarek. Jadi lamun antum gaduh keneh babaturan sok ngajak dina harti nitah pan nitah teh aya nitah aya nitah ngajak aya nitah teh ngabibita. Jadi nitah teh kan aya sabaraha hiji makna. Terus gaduh babaturan anu nyarek keneh ka urang teh aya nyarek teh bener nyarek, aya nyarek teh ku isyarat, berarti urang teh masih keneh dianggap jelema. Lamun antum ku babaturan teh diajak geus tara. Salah eueuh nu nyarek, antum dianggap naon? Genah cenah euy urang mah eueuh nu ngajak, eueuh nu nyarek, lain genah antum geus teu dianggap jelema. Hartina mun geus aya babaturan, tuh mayu kegiatan. Alhamdulillah, jelema keneh. Pas urang salah, antum naon eta teu baleg euy pagawean teh. Alhamdulillah urang jelema keneh euy, gitu. Jadi bersyukur. Sampai Rasul mah gaduh generasi sahabat kumaha sahabat ka Rasul. Ya Rasulullah nasehatan abdi nasehatan pan nyungkeun dititah jeung nyungkeun dicarek gitu. Kulantaran nikmat eta teh, kanikmatan. Wa qala fil Qur'ani, Allah Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, fi ghairi maudiin, pada tempat yang lain, u'budu rabbakum, ibadahlah kepada Tuhan kalian, ittaqu rabbakum, bertakwalah kepada Tuhan kalian, faqad amarahum, sungguh memerintah mereka, bima khalaqu lahu, dengan apa yang mereka diciptakan untuknya. Wa arsalar rusulu, rasul diutus, bidalika, untuk hal itu. Wa hadal makna ini huwallazi qasdu bil ayati qat'an. Makna inilah yang menjadi maksud dari ayat tersebut. Wa huwallazi, inilah yang yafhamuhu, memahaminya, jamaahirul muslimina, keumuman umat Islam, wa yahtajuna bil ayati alaihi, dan menjadikan hujjah dengan ayat ini untuk beribadah kepada Allah. Eta kaliwat terjemahna kirang langkung sapertos kitu. Qala, kata Ibnu Katsir, wa hadhil ayati, ayat ini, tasyabbaha qauluhu ta'ala, serupa dengan firman Allah Ta'ala, wa ma arsalna, dan kami tidak mengutus, min rasulin, seorang rasul pun, illa liyuta'a biidni, melainkan untuk ditaati dengan seizin Allah. Rasul wae ditaatanku umat nate izin ti Allah. Ketua PJ ditaatan ku anggota na izin ti saha? Ti Allah. Hartina mun ketua PJ panitahna teh luyu jeung parentah Allah, luyu jeung parentah Rasul, laksanakeun. Ngan lamun ketua PJ nitah di luar perintah Allah, entong. Artina nitah ya ketua PJ teh luyu jeung perintah Allah, geus eueuh alasan euy, laksanakeun. Nah ketua PJ nitah kieu nya pan ieu teh teu meunang, moal tah.
gitu, tong digugu. Patali waktosnya urang hartosna. Selanjutnya Rasul tersebut mungkin ditaati dan mungkin didurhakai. Demikian pula Allah tidak menciptakan mereka kecuali untuk beribadah kepadanya. Kemudian mereka mungkin beribadah kepadanya dan mungkin tidak beribadah kepadanya. Allah Ta'ala tidak berkata bahwa dia melakukan yang pertama. Yang pertama teh yang naon? Allah nyiptakeun tuluy diplet ku Allah teh jadi robot-robot anu ibadah kabeh gitu. Yaitu menciptakan mereka untuk membawa mereka semua untuk kepada yang kedua, yaitu beribadah kepada Allah. Akan tetapi dia menyatakan bahwa dia melakukan yang pertama, menciptakan manusia agar mereka melakukan yang kedua. Jadi gumantung manusia eta geus diciptakeun mah deuk mulang tarima moal ka Allah gitu. Jadi merekalah yang melakukannya, sehingga dengan mereka melakukan, mereka mendapatkan kebahagiaan dan terwujud apa yang dicintai dan diridhoi olehnya dari mereka, untuk mereka, karena Allah, dari mereka, dari manusia, dari mereka teh hartina teh ti manusia ibadahna teh, untuk mereka hasil ibadah yang saha? Yang Allah sanes, yang manusia kene. Karena saha? Tak kudu karena Allah. Anyar ya anyar. Moto baru Al-Qudwah. Dari kami, untuk kami, karena Allah. Nah, siap? Sakali deui. Jadi moto Al-Qudwah teh dari kami, untuk kami, karena Allah. Dari kami artinya urang amal soleh. Untuk kami nya hasilna ge jang urang ibadah teh lain jang Allah, lain jang batur. Nah, sangka jadi ibadah kudu karena Allah. Da Allah butuheun teu salat urang? Teu nya. Teu sugan kieu kabeh manusia eueuh nu ibadah juga Allah teh bangkar. Bangkrut jadi Allah na teh henteu. Demikian kata Ibnu Katsir. Jadi ieu teh jadi jawaban oge tina pertanyaan tadi anu ahli filsafat teh. Da urang mah cenah hirup teu menta bongan Allah nyiptakeun urang. Maka ngajawabna teh ari anjeun hayang bagja nya cenah hoyong cenah ngan mung dititah teu bisa tak kitu teh. Hayang bagja mung dititah, hayang bagja mung dicarek teu bisa. Da anjeun geus narima kanikmatan ti Allah. Makna ini ditopang tadi kekuatan oleh hadis-hadis yang mencapai derajat mutawatir. Mutawatir teh naon we? Loba gitunya. Pokona mah loba eta we lah cenah. Di antaranya cenah hadis teh ieu di antaranya. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Anas dari Nabi. Beliau bersabda, Allah Ta'ala berfirman kepada penduduk neraka yang paling ringan azabnya. Nu geus asup neraka disiksana pang entengna ditanya ku Allah. Seandainya kamu mempunyai dunia dan segala isinya, apakah kamu menebus azab ini dengannya? Lamun maneh cenah boga dunya, kabeh nu maneh jeung eusina, eudeuh cenah dihilian jeung anu pangringana ieu disiksa. Padahal siksana teh pang ringana anu jang Abu Thalib teh aning dititah make tarumpah tina seuneu neraka eusi otak ngegolotrok gitu. Tong nanyakeun eusi beuteung otak wae. Manyajuk otakna wae beuteungna henteu. Iya, saur eta pangeusi neraka. Allah berfirman, Aku telah menginginkan darimu apa yang lebih ringan daripada ini sejak kamu masih dalam tulang sulbi Adam. Urang teh
alam rahim teh kantos ditaros manusia teh sadayana dina ayat nu sanes alastu birabbikum teh. Nah anjeun teh ngangken yen kaula Allah teh pangeran anjeun, urang ngajawab bala kantenan syahidna abdi sadaya ngangken. Jadi sadayana manusia boga naluri kudu nyembah sesuatu atau seseorang. Itu manusia kabeh dibere chip, dibere memori cegah kitu ku Allah. Mantap lamun aya jelema nyebutkeun yen manehna teh tidak bertuhan, tidak mengakui Tuhan, bohong, da pasti aya sesuatu anu ku manehna dipikasieun sanajan teu ngaku eta teh Allah. Hendaknya kamu tidak menyekutukanku, eta nu disungkeun ku Allah teh. Dan kalau tidak salah beliau bersabda, Allah berfirman, dan aku tidak memasukkanmu ke dalam api neraka, tetapi kamu menolak selain menyekutukanku. Itu dosa musyrik anu ngajadikeun manehna asup ka neraka. Maka orang musyrik ini telah menyelisihi apa yang Allah Ta'ala inginkan darinya, yaitu mentauhidkannya, tidak menyekutukannya dengan sesuatu, tetapi dia menyelisihi masyaan ke Allah, apa yang Allah inginkan darinya, sehingga dia menyekutukan dengan selainnya. Inilah yang disebut iradah syariah diniyah. Iradah teh maksud syariah syariat, diniyah agama. Maksud syariat agama teh urang kedah loyog sareng kahoyong Allah. Allah hoyong naon ti urang, sok gugu mangka naon kahoyong urang ku Allah bakal diijabah. Jadi Allah nyiptakeun urang teh bade ibadah mangga tah ieu akibatna, bade bedegong mangga kieu akibatna. Eta teh berlaku dalam segala rupa. Dina berjamiah kieu ye nu dipikarido ku Allah mah, ieu nu ku Allah teh dipikarido. Di kulawarga sami dagang, tani, sosial, masyarakat, sami jalur ridho Allah, jalur Allah terido, tinggal milih gitu, kantun dipilih. Terakhir, di antara iradah syariah diniyah dengan iradah kauniyah qadariyah terdapat sisi keumuman dan kekhususan yang mutlak. Keduanya terkumpul pada orang yang taat dan ikhlas. Iradah kauniyah qadariyah teh naon? Iradah maksud kauniyah qadariyah teh keadaan yang sudah Allah ciptakan. Ngecigah urang ingin bahagia, ingin tentram, ingin hidup bersama. Gitunya. Ingin damai tah. Itu bisa beunang ku jalma ikhlas jeung taat mah. Sementara iradah kauniyah qadariyah hanya ada secara khusus pada orang yang durhaka. Jadi orang nu durhaka mah ningali teh ku panon anu hiji nu pecak. Hayang genah ceuk manehna, hayang tentram ceuk manehna, anu antukna mah angore cilaka. Tapi jalma anu iman mah dihijikeun dua pandangan eta teh. Kumaha carana sangkan pola pikir secara kauniyah jeung pola pikir secara syariah teh diklopkeun. Pahamilah hal ini. Niscaya Anda selamat dari kejahilan, kebodohan ahli kalam, penganut filsafat dan para pengikut mereka. Jadi kesimpulanana tina surat Al-Adzariyat ayat 50 genep ieu teh urang hirup enteng. Kantun pilari naon nu diparentah ku Allah laksanakeun, naon anu dicare ku Allah kantunkeun. Maka Allah bakal masihan pahala anu pangsaena kanggo urang sadayana. Mudah-mudahan sabada dibahas ieu langkung ngagedurkeun sumanget urang di jamiah. Jadi bukan karena siapa, tapi dari kita untuk kita.
karena Allah. Mantapnya. Nah, mudah-mudahan bukti semangat. Aku qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.